Ih, lembur. Hare amat nih, ujung mah hiji acan. Apa yang jaga rondanya? Abi aya nu keliling. Ya keur musim maling ge ya. Embe, kebo segala rupa ya maling ya. Jalan jelema lah, mau lewat. Widih. Hare amat di lembur. Malam Jumat yeuh. Merinding amat ieu deh. Hah. Lumpangan lah. Duh, sahanya nu tah rondanya. Aya komeng tuh. Meng. Ayo naon Pak RT? Aduh, agak-agak sieun ieu digerokeun ku Pak RT ya. Siap, nya ieu urang. Tuh, naon ieu? Salah rieun urang mah. Ih. Posisi sedang mah. Tuh, Pak RT ampura ieu. Dip, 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 dip. Iya, ieu kan lembur we. Ya. Dek kodan teu. Ronda ya malam Jumat nih lah. Tuh iya, RT kok di malam Jumat ya, pantep-pantep hoy biasa. Indeu hoy naon indeu hoy. Dinya mau nyaho, acan kawin mah. Aduh aing. Daek teu. Ronda ieu. Heeh. Jeung sake lah nyaran batur. Nek kamana emang Pak RT dihengno lah. Biasa lah, nyaho meureun. Heueuh sih emang ayeuna malam Jumat. Heeh. Tapi sorangan ieu. Hah? Pan malam Jumat nih, kliwon ieu mah penyebab kliwon deui. Kajen lah, tuh nyaran batur ke saha. Daek teu ye. Oh, tunggu siap coba. Hah? Oh, siap. Siapnya? Oh. Oh. Oke, aku ketemu ke center ya. Aduh. Enter. Biasa keliling. Kelilingnya. Embe, kebo kan loba nu maling kalau merawan teh. Rawannya. Heueuh sih. Aduh, Ya. siap siap siap. Ulah poho ya. Padahal mah embung. Tapi sih. Oh, Nah, siap. Malam Jumat kan ya kore mah. Pak RT ndek biasa. Oh. Hoy. Hahaha. Siap siap siap. Ayeuna ya. Iyalah. Masa isukan? Oh, sih. Hah? Berangkat lah ya nya. Berangkat. Oke. Saya ada nya. Oh sih. Oh, siap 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 siap. Aduh. Berangkat lah, Pak RT. Nah. Ayo, ayo, asupun terus, terus. Aja, aja. Tenang terus, dua bola lebih kencang. Tuh, iya. Baterai lobet deui. Wah. Geus teu karah sih, geus peuting di. Cuma Jumat yang seharian doang ieu. Aman lah. Mudah-mudahan deh aman lah. Aha, ayo jelema ieu. Woi, kenal sia. Im, naon sia peuting-peuting kieu? Ya. Mana sia peuting-peuting ieu kalayaban bae. Kita ronda aing Pak RT. Ih, naik bae sia malam Jumat ieu sesoranganan. Anteng ayu. Ih, mu aing sararieun. Awak bae gede sia. Ih, kumaha tuh kos kitu mah. Ngadreng lah. Mung, Bener ya. mana ya gerak aing eh sieun aing malam Jumat kieu. Ih, Si udah sieun. Udah sieun aing tuh. Nah, Bro. ngajuru. Ih, sararieun aing. Duh, aing. Bener sih ya. Heeh, nya malam Jumat ya tengah peuting kieu. Duh, aing. Jin ka mana emang? Ayo antar aing lah. Es lah, aja geus peuting lah. Sararieun aing. Ayo aing bae sorangan. Leungit si Bella, kieu mah wayahna we mah. Aing. Aing manggih sia sugan sia daek itu ku aing gak hajak. Bu, aing ieu aing dek ka jero geus peuting ieu. Ih, aing lah, aing sarua ieu padahal lamun lain tidak ku RT embung ya aing. Geus ulah daek balik balik. Ulah daek kumaha. Nama di imah ieu mah nyahueun. RT na keur indohoy. Heeh, bisa balik balik nya mah nyahueun ieu mah keur poho keur kitu mah. Amanah mah kudu dilakonan, ieu mah kan amanah. Geus sabar sih lain mah bunga teh aing mah sararieun. Sia moal bener ya. Wah, gue siapa siapa Esa itu aingnya, hendak lanjut ya. Ini sudah kan itu sengaja sia. Sebenernya Ih, saya tahu buah kita. Aing lanjut nya. Heuh, sengaja. Bener sih ya bener. Heeh, moal aing mah. Aing. Itu aing tinggalnya. Heeh. Coba aing manggih jelema di darup daekeun nya. Wah, moal daekeun. Sieun. Ih, si budak. Kucing-kucing kieu kalayaban wae. Dari asupkeun lah. Tuh, aing padahal mah sieun ieu di tengah ronda sorangan. Lamun lain kita Pak RT mau ogah-ogatin yang kos kieu lah. Benar-benar isi lembur. Rare jasa. Unggal penting kieu mah bisa pae teh kanyahoan aja dia ya. Oh, jelema sapotong-potong acan ya budak, budak. Hoi. Ih, jelema. Wajar aing sih cetan gitu. Bukan teh jelema ente. Ala gitu. Biasa orang tadi keur lempangan gerokan RT. Gerokan RT. Oh, nu ngagerebek mah naon? Huluna ngabledug lain. Ih, jauh nya. Lempang. Meh ka dieu. Coba ngaronda di kampung Bojong Kamal bisi jaga-jaga bisa nu maling kebo, maling embe. RT na mendek inde hoy. Inde hoy naon eta? Abang teh malam ekok ekok. Eta abang teh malam Jumat bener-bener nyahoan teh RT. Salah masyarakat milih nyaranya. Heeh. Antar urang yuk. Ngaronda. Ya, sorangan masih lah. Erang deui. Sugan we manggil di ditu. Eta tah nu nyieun giat ge. Ayo lah. Berangkat. Sieun urang ieu, sorangan mah. Wih, bener-bener rarehe lemburnya. Heeh, ieu bangkong geus sing kocak ieu. Sia, sieun teu ka pocong. Dah, karek pocong. Tapi asana mun pocong jeung sia sereman sia beungeutna. Eta nu mantakna. Tunggu sudah kitu bae. Berangkat ya. Bangkong mah gitu ya ge. Teh meunaan meureun nya ayeuna nya. Nya no basa. Ka pos ronda bae lah yuk. Geus lah urang daripada kikian bae. Heeh, geus pos ronda lah. Aman lah, geus. Urang istirahat dulu di pos ronda lah. Pacok koretan di urang lempangan bae. Oh. Serem amat banget sia. Serem amat banget sia. Main jelema sia. Aduh. Arehnya. Keur hindi hoy meureun nya. Ini malam Jumat Kliwon pan ieu. Mau buluk. Ih. Padahal mau ogah aing kos kieu. Tadi tak kos itu nya. Tapi aman sih lembur mah nya. Aman lah. Kurang si RT ieu lah lagi nunggu kikian kan Lin. Oh. Jadi bener nya, arehnya. Lembur kos kuburan bae ieu. Oh, sih ngomong kuburan bae ge. Kamu bongkong gitu. Polisi lah ngomong. Eling tuh sih komeng. Aya ocong. Ocong di mana? Aduh, aing. Iya tuh hayu teh anggeun pira ku wae ke. Ih, aing meureun budak. Aya ocong. Di mana? Ocong. Ocong tolai. Oh. Ocong. Kayak ocong malah kabur. Aing mah dekan di mana ge tayangkeun. Jemaah aing jualan bacang. Bang. Nah, iya ya, untung komeng geus balik. Iya, abang lari sering ngagerogeun aing sorangan dah. Iya, iya. Iya, mana dia sebut ocong-ocong yang ngasih komeng. Aisyah kelar, Aisyah si komeng. Allahu Akbar. Aduh, aing mah poe eta poe ubay ditangku. Ditinggalkeun. Wah, bodo amat lah, dihakan-hakan eta pocong lah. Aing tangkurang si komeng. Ayak ngaronda. Bangi jurig, aing mun bisa milih hayang pingsan. Buat setan di mana? Tuh, kayak amat di lembur. Kemarin ibu budak. Mau lodar gitu. Iya, RT kemana dia? Potong aja ronda. Piraku doa aing turun tangan. Tedaek aing kopi-kopi acan. Wih. Nunggu kena yuk. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabiro. Ya Allah. Aduh, aduh. Aduh, lepak dia yuk, aduh. Aduh, yuk. Siap, siap, suka siap pocong. Ngaget-ngaget bae. Cik emang. Ini lagi pocong. Sarua berarti. Eta pocong juk digigilin aing. Astagfirullahaladzim. Aing di ditu manggih pocong. Di mana? Ditinggalkan ku aing si Obay di ditu. Di pos. Di pos pocong. Oh, Asli di pos keur naon? Pos. Ngeronda aing. Si ngaronda, sugan aing nu ronda ieu. Kita RT, RT nama. Keur indihoy. Eta RT. Heeh. Jarah eta RT. Kade habok. Aduh, haji kumaha ieu? Teu nyaho si Obay mah ka mana meureun nasibna lah. Woi. Si Obay ku aing ditinggalkeun di ditu. Haji nu kumaha ieu? Tangan karunya nyana ih. Ah, mau aing sarina, siap penyakit ngajak-ngajak aing. Siap bego sia. Aing karunya ka nyana ih. Ah, udah. Aing. Mau aing sieun. Sia awak gede ge di sana aing mah. Mau. Penyakit penyakit mau aing ah. Aing ulah antar aing awak gede piraku sieun keneh bae. Aduh, aing Aing mah. mun jeung mah agak-agak teu sieun ieu. Tangan si Obay ayo. Aing salin ieu. Aing geus gede. Nah, ulah kalau omong. Karunya eta anak batu. Macam bola aing ku sedepeun. Bola aing. Bola aing aing Hei. Hei, si sugan aing jelema sia. Eh tadi pocong dihakan padahal ku sia. Aing ge kasieun puguh. Ayo di dieu diuk ya. Aduh, aing mah. Sia, kunaon eta kos itu amat? Pocong macam bola aing. Cek aing ge tadi si Ocongnya. Penyakit eta. Aduh, Sia teu percaya ka aing sih. Cuman aing mau ojong tolai. Waduh, sia ngabledug lah. Aing ge capek. Ayo sia kumaha? Rona-rona deui lah. Aduh, sabeureudeng amat lah lembur mah. Geus ayeuna kieu bae lah. Geus geus kapanggih. Geus baik baik lah. Penyakit yang penyakit. Komeng ngajak aing ieu. Aduh, aing. Ku aing yang kayak tinggal bejakan bae ka RT lah. Geus ulah ulah mikir RT, RT mah tanggung jawab aing. Geus Laporan dah ka RT baik, baik kabeh. Ieu penyakit penyakit ieu mah bener. Urang geus we. Bejakan teh pocong bawa KTP pantai gitu lah. Aduh. Bodong eta mah sana. Balik ya. Geus baik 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 tanggung jawab aing.